ieu kareta dijaga leuwih ketat kaya anana ku balad-baladna sedanten ulah dia balad tamtama hangkot buta dulur wayahna euy leuwih ketat penjagaan aing ngimpi tadi penting deuleu menang impian aing kalagragan bulan deuleu deing rek aya kajadian naon geura perketat ieu kareta binarom wayahna wayah mangga asalna aing penting ngimpi deh ngimpi karagragan bulan aing cenah malamun ngimpi karagragan bulan teh sok menang kabagjaan aya deui lamun karagragan bulan teh cenah bakal dipaok barang dan matak ieu teh barang aing hiji-hijina titipan dunungan aing anu kasebut kareta binarom rek dijaga leuwih ketat ku para denawa sieun aing kaamanatan mangkaning dunungan teh gede amek boga dunungan teh gede amek dulu aing bageurnya mah bager boga dunungan teh ngan itu babasaanana hamur bacot murah congcot dulu bejaan batur-batur sakabeh kade ulah cileureun ketua ayeuna loba bangsat dulu sadayana nuhun ari daramang mah teka mamanya di dieu we siap-siap gini rek ngajaga keamanan kareta dulu iya di dusun 2 idenya RT genep RW 2 Desa Mekarsari Kecamatan Cipicung Kabupaten Kuningan apuh kana pangersana Bapak Haji Agus Rusnandi kali Ibu Yanti dina raraga nikahkeun putrina Neng Desi Widianti Kacep Dadan Hamdani putrana pangersana Bapak Handiana kali Ibu Karningsi
rengsek ditikahkeunana. Mudah-mudahan dina ngampah sagara rumah tangga teruntut rawut sauyunan sagegeus sapihanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak cinekna ieu panganten teh kawengku ku kulawarga anu sakinah mawaddah katut warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tepang sareng Bapak Haji Aceh Purnama Esa Bapak Bupati Kuningan atau Bapak Wakil Bupati Bapak M. Ridho Suganda, Bapak Camat Cipicung Bapak Deni Hamdani SEKP MSI, Bapak Kades Mekarsari sareng Ibu Kuwu Utep Lestari Bapak Ato Wanto, Bapak Haji Dadang Heriana di showroom salapan Cijoho, Bapak Bahani, Ibu Eti, Ibu Sukinah, Ibu Titin Ayah, Bapak Lurah Hendra Kadus II, Ibu Novita Syari, Neng Dewi, Neng Helen, Bapak Dalang Maman Risman Ayah, Bapak Yayan Windu Haji, Kang Ropi, Ari Pangersana Bab Kiai Haji Ayub, Dr. Ayub Ayah, Bos Arifin Lewi Kuda, Abarnas, Awisnu, alhamdulillah. Ari Pak Uli Sukasari sareng ibuna Ayah, alhamdulillah nuhun Pak Ulis. Chef Dalang Pino murid dewek aya dulu. Bagja Ayuli Margana, Pak Guru Teddy Tisi Pedas atau PWG keluarga besar Kitapak Ayah, Ki Goler, Amu Goler Ayah, Bunda Ayah Kuya Ayah, Nokoki, Kang Padil, Kang Ale Bebek Pedas 86 Ayah. Oh nuhun da bagur ka Kang Ale teh dulu. Atuh Awahyu Walahar, Kang Bargawa, Babe Jujun, Padil Piking, Asgun Cikidang, Pasukan 88, Mang Dodo Cibinong, Pak Guru Peni Ayah, sareng Apurkon, apa jar, sareng Depai Tijalaksana, Bagja, loba dulur-dulur di Kuningan madu, baraya di mana-mana pabalatak di Kuningan Bagja. Mudah-mudahan urang ngadoa pangarsana Bapak Haji Agus Rusnandi cingka gentos anu merlipatkeun karugelan tina hajatanana, amin. Yawit anu kaguan maksad panganten jalar istri anu nonton anu ditongton nu icalan sadana kum jadi wiji-wiji sadana sing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Luar biasa dulu syahadat Ali Bahyanto teh di mana? Di Tasik. Oh, Bagja. Ayo ah. Asik enak berang
diceklak lagi. Pribadi ngenakeun nami abdi Ayu Ting Ting kita raju nya hayang jaipongan nya Calangap goblok tempo wayangna setan jadi terkompak bobatok siapa jadi era alah bagja jalan-jalan bos Arifinya wer alhamdulillah nuhun bos iya kepotong gue ya Bagja Putra Gede Harjati Lumang lain aku ku payung butut loba jawara deh loba jawara Putra Gede Harjati Lumang pemain gamelanan lagi segala nyampak tukang kenang tamang iki boleng juara sa Jawa Barat tukang alok ayah Widi Rosida Sunaria Toshiba sagedeng di Panasonic Jelema ieu sami ye juara sa Jawa Barat ngalokna ta tukang sinen juara wungkul tukang sinen juara wungkul dede Ibu Mama Ucu Hayati eta juara sa Jawa Barat kapungkur tahun 85 diteraskeun ku juniorna nu ngangge jilbab Neng Nurul Holidania Neng Nurul Holidania
Syami eta oge juara sa Jawa Barat kamari 2002 hiji si Anggrek Bodas si Widadari tanpa sayap Neng Nurul lidania make mahraj atuh Neng Yanti Puja ya Neng Yanti sinen teh salianti sinen artis ongkoh manehna mah artis sok aya di TPRI Jawa Barat dina acara Katumiri jeung Aep Banceng Neng Nisa si bungsu Agustiani si Pulen sorana tinggi ieu mah kakara jebolan jadi sarjana ieu mah ieu neme jebolan di ISBI sarjana seni Ibu Mama Lilis Jinawi wah ibu mama ongko Syami ye sinen teh juara naon ieu balap karung ayo sinen panggorengna cek sia jing lejeng aing ya ieu mah sinen teh multi talentan salianti sinen teh anjeunna memuka tamalban ngomongin payung kamari anjeunna mah jadi pemain debus potong leher teh nyambung deui nya sinen dia mengalawan jadi teh sinen ieu mah paling resep ngecat tower teh dicet ka itu kaluhur wa jalingkap naik kalacat teh wah bari nyoren samurei wow tara ngange calana jero matak ditutur-tutur laleur we tuluy ha da bau basreng beureun cita-citana yang jadi bajak laut di sini teh yeuh be matana satu Aisyah ngomong wae anjing situ ngalawan apa cikene dibajak ku Bos Arifin Bos Arifin dibajak ku si eta baru kana teu bangsat jelema rampok hanal sarua jeung mana tukang suling artis itu tukang suling teh ye maneh mah ye nganamina teh Henry Ekek tukang suling teh pencipta lagu penyanyi ongko kamari laguna viral sa Indonesia malahan nembus kana Asia laguna viral kamari lagu hareudang eta teh Mang Henry Ekek teh nu nyieunna nu ngalaguna manya poho deui nu kene hareudang panas variasi goblok selalu panas dan hareudang hayang duet anjing sinen hayang duet jeung Yanti Puja langganan nih saya mah jadi apa kena salah si Jalak Suren gimana Neng Yanti anjing coba sih goblok cuci situ goblok Neng Yanti aduh anjing kadenge ku sia Neng Yanti bekah turutan AA Neng oke anjing oke hayang mau balik ke si goblok ya siap turutan AA Neng siap jing
greget ini siapa yang mau kanu poek kayak gitu Bara di kumah nyari caangan goblok sih teh da poek di baterean wae di baterean dia teh pengacai wae aja so haredang panas so nyaan utahna kasihan haredang mantong dihegak-hegak koplok atuh sih teh apa nafas bos lain urusan apa sih anu ngahegak aing nu jangarna goblok sih teh biar senang haredang panas oh haredang panas dikurun sekuai setan jadi gitu-gitu siapa jadi serang jalan aja ibu-ibu apa kan gitu mah dilopekeun aweun beda-beda teh jadi balik bareng ya hayu siapa hayu wae aja hayang pas ya di pamajikan aing itu aing cari kaya naon sesebrakan ya aing nganya di leuweung aya kuku-kuku deui nya rek aya naon ieu nya rek aya kila-kila naon deuleu Sadaya mah bos
setengah ing marga setengahing maharaga rek mengaka bungah naon aing poe ieu leu meni asa bungangan poe ieu ya aing Mahendra barang yedet tiak kalawin sabni nuju ngahulang ngaraga meneng ngolohok kembang gaduh katingali tikangangan aya jalma tiluan rentang-rentang atuh yedet tiak kalawin sabni kaget tara-tara tisasari aya jalma nu ngaliwat ka ieu waringin pitu itu salah duduluan aing teh kumaha kitu teh ngadak-ngadak kayak jelema rentang-rentang datang ka dieu tara-tara tisasari teh itu duduluan aing kumaha teh hei badega abdi ka dieu ae banget ayo pikir sana kucing kaula ieu rek nanyakeun ka maneh saraku juru talung ti kaula leres aya naon cik pangningalikeun itu tiluan jelema atau lain anu manu itu tempo cik kumaneh tingali da maneh mah juru talung ti urang tingali heula ku abdi cik sok cik eta teh jelema aduh Gusti eta teh laras jelema teh Gusti asya edan sia mata teh kunaon punten Gusti aduh kehe sia mata teh eta teh bener jelema Gusti kurang tepral di deui nya laras eta jelema sabaraha urang tiluan sumuhun eta lok-lokan kitu sia mata teh kunaon pon diajar ya sangaran teh Adi Chandra Adi Chandra sumuhun ai baheula ngaran baheula mah bom daun Uya Saputra Uki Saputu sama saja cik garing saya mah bejaan ulah wakai nu kade bahaya teh jelema saya mah terus macet gitu Syauki aya sanesnya teh teh Bima sareng Astra jinga Landawala kan tinggali ku sia di hareup aya buta gede sumuhun kan jangkung gede kitu kan kadia kan jangkung gede kitu aya nya kanyutna segede kumaha teh jelema teh sia teh sarua jeung ka aing setan si teh punten kan punten datang neratang ngademan sangat teman manggulingan nade merah naik sama dong aing kakara aing umur-umuran ieu datang makhluk jelema sagede kieu saha maneh anjir ieu jelema turunan
ojek menengah gerung yuk syaha ngaran aing Bima Bima uluh ya sorak jelema edan nih jelema ye petekel saya ngaran kaula Gatot Subroto alah ya gancang gede ya kan si jangan sia leureun oh kan abdi gitu patumpang reueun kieu dijejek ari agan abdi mah kagan ya can padang heureuyan ya buta segede kieu ampun eran ieu mesti ampun sugan teh wah gawir di dia percaya gawir menira wase kuring lagrak jalan gawir dadang ada dodon sugan teh di dia mah bawa gawir sugan teh di Mekarsari mah bawa gawir iya menira was ieu dada jadi babak belur perih jadi babak belur dada rewas beda-beda teuing aing naon merong eta sih ngomong gitu-gitu geuleuh kadengena cik sia teh ngomong teu karolot ngomong gitu-gitu nah jelema teh ngomong karar itu gara-gara sia goblok jadi nular tuh si teh teuing atuh jadi kieu nah jadi ngomong jadi kieu ieu ngomong teu robah dehemkeun atuh mam jadi anjeun teh aing Bima ari eta abdi adina saha bemo kitu we sia teh baik teh hari depan tukangna abdi ulan ya upami dipercanten mah abdi teh Agnes Monica tumpah-tumpah ngaku teh goblok sih teh Agnes Monica maunya Agnes Monica ke orang onyol gitu ya Parisia saha lu kasar gitu mah teh kaula ingi ngaran kaula Detia Kalawin Syagni Detia Kalawin Syagni dek naon maneh ka dieu Bim aing rek mawa kareta Binaro rek mawa kareta Binaro rek mawa kereta api dia Bi maneh aya di dieu mah kereta api kereta Binaro mun bae tuh wah nyir ieu jelema jangkung gede kieu elu saha Gusti ieu jelema gede ieu ngaranna Bima Bima oh Bima ya hei sagede kieu ieu jelema kumaha nyatu da ieu saha nu nyatu naon nu ngomong naon nu ngomong teh maneh bi teh heeh anjing goblok sugan teh lain makhluk hidup sih teh saha maneh sia teh bangsa jelema sumuhun anjing goblok aduh teu percaya je bangsa jelema anjing aduh Gusti nu agung naon maneh huncuna hiji aduh kumaha barang lepok Asia anjing alah eta huntu hiji sia teh huntu permen anjing saha maneh goblok ya resep aya ke situ euy cuma keiket euy Asia naon parabna euy goblok si kain dia emang lain gentong ngaran kuring dawala teu nanyakeun anjing hayang wawujeng sia ieu we jeung si beureum ieu
aduh ya jelema kermen juga aja beureum beungeut aja ari maneh boga kaca di mah euy kaca naon kaca edeung nya boga oh sok kaca nya Minang itu Minang sumohon teu nyeri hate teh beungeut jiga kitu teu kaduhung da aing mah lamun beungeut jiga sia meureun teh gantung maneh mah goblok sia aing jiga naon hayang apa sia jiga naon hayang nyaho aing balaka ayeuna bener moal nyeri hate moal sabenerna beungeut sia teh jiga cangcut anjing pilih ya si cangcut ngambek euy aduh cangcut ganeng goblok iya ya cangcut marah-marah aduh si cangcut baseuh anjing si cangcut rubadaki cicing kieu mah guci dedengean teh maneh rek mawa kareta binarom ih apa di mana maneh di dia ya kareta binarom apal euy apal euy maksudna wayah na eta kareta binarom di bawah boy goblok sia ieu meureunan impian aing teh ieu begana teh bangsatna ieu macem-macem sia wani-wani rek nyokot kareta binarom sia nyaho di mana bangsat dibikeun ayeuna ka aing sok dibikeun teu dibikeun awas tonyok sia boy anjir goblok jelema teh sangeunana sia make jeung hayang kareta binarom ditatap dielap ku aing dijaga ku aing siari dicopot geuna teu geuna eon aing nah udah gede bohong bapak aing beneran yang panggil yang semar tonyok wae cuman eta teh dititah ku bapak aing bapak aing sia goblok kabina-bina teuing sia ngajedog sia cicing sia cangcut tong pipiluun sia mah receh jeung receh deui goblok jeung aing bina-bina teuing sia cangcut daki ka aing teh cangcut iya cangcut baseuh aing juga cangcut sia juga lejing henteu ngabodor anjing teh nyari maleuwih aing geus kieu mah mau leuwih cicing aing teh atuh komeng anjing teh jadi kusia mau dibikeun teh ya tong boro-boro dibikeun ngaragap kana kareta binarom paragat nyawa poe pati para pati utang gerak tepai gerak pun tang pati baik iya aduh sia kadieu sia kafir kasaha maneh sia Yahudi kabina-bina teuing si aliran sesat sia kabina-bina teuing goblok si tarjumahan Aisyah nyaho di mana aing terjemahan nyaho nyaho di mana ya ningawa di masjid aing dengikeun ku sia masjid sia di mana aing dimeni lemur ge beda papanggih kakara pokona poe Jumaah lalaki eueuh di masjid aing berarti eta jelema terjemahan Allahu Akbar jing buat gue goblok geus wudu aing teu meunang aing pantet jeung jelema kafir nya ge sia make kopiah aing nyahotan pernah ka Arab coba jelema bener-bener teh didinya ulah macam-macam ka jelema ieu nah ya dengekeun ieu jelema teh keur nguriling neangan tanding anyang cerang neangan lawan can nyaho digetih sorangan coba antasirana dagor kulingis kuat modal dibejakeun kabina-bina teh anjing nya celang can pernah ke Arab jadi kaciri jahil jadi kabina-bina teh agama teh nu manehna we beuleuh
kurang ajar sih anjing cangcut goblok kali itu cangcut dia marah-marah anjing jeung aing sia ya maneh ulah gelut jeung sajaha lamun maneh gelut jeung batur berarti sia mengkhianati percintaan urang duaan di dagoan ku aing di Cilimus rek naon ngabubur beres ngabubur urang gelut jeung aing sia anu meunang maneh atawa aing tentukeun dunianya jogo jeung aing urang perang tandingan jeung aing sok iya beres cangcut goblok awas baik awas bosya batu jadi ajar awas sok si modar paling sok janganan tuh udah nanya kengaran lah dia ini pedih tadi benda-benda teh ini jangaran teh sebenarnya nggak jawab ngaran dewek Ali Rahayu dikit ini modal sok wuyuk anjir edan dia jelema luar biasa bisi maneh sok tayangan daging aing nu ipis tulang anu ramu pek pilih ku siapa rek teh hareup pek anjir wanian jelema sok rek teh hareup lamun sia teu wani hareup pek tukang teulan aing urang ajar nges aing tapi bohong edan dia jelema sia wes tempo dewek nawala rasa kerja di mana ya Satya Atlet goblok tapi dah minat teuing teh bayar pati hutang bilang bayar bilang aneh bakal dipodaran ku aing cik atau panas tiris matang miluan gelut lain panas tiris tapi aing mati dituna iya rasakan ya iya tempo pengek eta tenggelan bener-bener teuing hanya
Hunyak makni di maya makni hunyak minat di maya minat. Lamun dah kana maneh nikmat ai nak maneh mak ngaji mokna dan we. Daun makan nikmatna dan we. Gede milik aing diberi modal leuy. Lain nikmat lain nikmatna lah nikmatna. Nan. Alhamdulillah nuhun atuh kitu mah. Nya beunang anjing. Lain nikmatna dia mah dia heng ngomongnya dia mah. Orang aja. Ya, lain nikmat mana duit aing. Naon? Nikmatna. Nan. Oh, dagang cicoan. Dagang mainan. Jika mangsaman. Lain hinyak manain. Maneh ni ini he ngomong hinyak mah. Naon atuh? Ya. Ni modalan deung kita. Hinyak. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manehna main nyuruh ngomong. Oh, dagang bubur. Aduh, ningok, bro. Lain dalam bubur. Aduh, ya. Ya, aing rek nuli nya hendak majang ya. Daun, aing rek nuli maknya kemani. Oh. Ayeuna makne nyek mot, rek nikot dalan mu aing goblok. Ayeuna maneh cepot rek dipodolan ku aing goblok. Lain di modolan ngomong di modolan. Baca tuh. Ya nih ayeuna maneh cepot rek di anjing salah nulis. Ngomong typo euy. Orang aja iya. Ngok dong. Ini Allah nah kemanun teh dah. Dengan kemanun yang menurang memunggah nahnya mengarahnya milik kemanusiaan. Ia manteni warah mengumak hiya. Minat ini mendak ini nunani nak mak ini mama juman mama ini ini siapa ngomong naon deui ngobrol kayak gitu nanti. Wes. Bos ni anu pangumana teh eleh mah aing. Rejak menang aing modal. Pondong di tongeng tong. Aing mah tarabiahnya di tongeng. Hari ni tongeng geuleuh hok dihana. Keharana teh jelegur. Modal. Buta dipun banting dening gadah wae. Mobil butut kaluaran pagelah jaman jeung padil sunut harita ayeuna mah mobil butut ke jalan di kota geus dilarang. Maneh anu ngaran Bima, aing Bima. Di podaran ku aing Bima maju sia. Bima aduh aing sia geus pina profesi Bima. Pina profesi naon? Jadi petani.
petani daun gini eta mama walu lain walu itu naon gada oh gado kurang ajar berarti kan doleng cuma kurang ajar wuyak wes setan eta teh beusi goblok da kena dihirah majangar yap gila wap yap Kamu orang siapa? Nama orang yang jangkung gede? Aing Bima. Siapa? Bima. Oh, Bima. Jangkung badan. Manesha. Ngaran saya dari luar negeri, dari Belanda. Ngaran saya Pandeko. Pandeko. Satur nuhun. Dekau ka dia. Saya diutus karuhun saya untuk berjuang di medan perang ngabasi company Erlander rasakan Bima anjing bakal dipedaran ku abdi sakulawargi sareng ahli waris angin bakal dikubur sangat dikubur pasti keluarga mana tahlilan dengi sedih Bima Teu aing teu sedih. teu normal well rasakan Bima pembalasan si Pitung rasakan iya karasa Bima karasa Jauh. iya edan si Bima bisa ngelengit Lain ngelengit sia tenepi goblok. orang aja yap aku kena tonjok Modar. modal well Polmios di kantor tugas saat dina baru Gini si Cepot. Lu. Laka. Du. galawat yung aing genut siya ay lol ay pok ke kain kumantay resep ya jelema Belanda kadangnya kain well aku dari Belanda waduh di Belanda ada kesenian bun yang itu setur maam betul serelek kemang celempung karu maus kemang apa hei neng Yanti puja kembang eros manona Yanti pengen kembang eros kabogohna ceiros
well. Asal lawan, tu dah anjing cuba podo ganda cuba Belanda. Kurang ajar. Pusing siap. Anjing. Alah. Peteng di Tanjung Merah kenagen adalah yang ngongkek anjing. Alami keluar deui mangkaning 7.000-an jeung nyala pina huntu deui nyala pina huntu dade naon hayang ta ku teh bisi urang kene tah hakan tah hakan tah wala hayang udah hayang kemang eros mang ampun siap anjing eta kasihan eta edan tenggelan anjing kalah edan Indonesia iya anjing setan tenggelan dibatur ka dieu edan anjing alah Pancabraja geliwat kuy bae alah asam ni kuat bro kuat coba nanti mang nengeuna ku batu nya mana batuna eta di handap anjing loba anu ieu da eta teh hujan anjir utah goblok kain ngalai hujan hasil sia teh bina-bina teuing sia teh ngutahan kain amun ngutahan kain amun ulas locir dengan duit di kaki aing pun. Wah. Jangan ribut. Ada apa? Ya ada sesuatu yang harus dilihat. Apa tuh? Yanti, kamu jangan ikut Yanti. Ikut. Yanti jangan. Ikut. Jangan. Ikut. Jangan Yanti. Ikut. Goblok sih. Lu anjir mun urang mah dikolor jeung tara kapoe tapi tutung anjir sikina 3 sanglir mah hiji anjir koneng anjir busiat aya nu busiat tunjukkan kemana langkah pujian juara bino jakrama aja salira ayana di mana tapi langitan salira
besti itu buta busiat. Hah? Buta busiat. Ayangnya hodi kieu na buta busiat ya ieu. Teu apa teh Pak Uli sih unggul. Si nu kumaha buta busiat teh. Si goblok. Naon? Ai nu kieu sanes busiat belegu. Nah, mainnya busiat sapiring. Ya main busiat atuh. Naon? Modal. Ngawal lu. Ya, mana curang gitu, weh. Udah, gitu. Kerepan. Epan solet can kieu leuh. Ya lauk nu bukieun lele dolog ka nu kieu mah. Ya tadi disebut teh epan putaso. Naon putaso teh pucuk teh sorangan. Pan aya laguna anu ngeuseub mah kumaha. Epan cangkilung. Epan papatong. Oh epan colek. Lek com panon belek nyamul oncom. Arung burung palung bodog gelo. Dulur sorangan ulah pati dikeroyang. Sakieu memenang genep deh. Jeung lag-lag disaeutik. Lumayan. Cacing hati-hati sangarupa oge. Saya sudah wala make jeung ngawalan waduk kaing. Utang pati bayar pati utang urang dibujur. Balik goblok saja. Ya. Tapi kata bara lagi panayangan oh iya ampun. Asya bara reba suruh ke situ. Majar teh ngomong bebas jadi. Da sia make jeung ngising segala rupa tuh. Ya bina teuing. Sabi mah maju. Wah. Setan sia. Iya. Wah. Oh. Edan ye jelema luar biasa. Wah. Seri. Waduh. Nah, jangan kumaha teh. Sok kumaha teh jadi kita arah harga. Wani kene siabi mah sia wani teuing. Wani aing ge wani. Asa kada gendongeng ya. Kalau lerap gawaran itu mata we kulo cukup-cukup. Bangun. Bangun bergerakan. Iya. Ke bim ulah waka dituleukeun bim kela bim. Bim kela bim.
sok siap panik kene kai sakedeung bim kela bim kela ya aing capek ya sia mah latihan wae aing mah henteu goblok ya beunang si jo beunang atuh aing teh aing penasaran bim ya bro cik ari sia teh kumaha ieu teh make jeung mimitina ti mana make jeung maneh hayang ieu kareta binarong aing dititahku dunungan sia dititah ku dunungan sia namanya apa kadunungan aing apal aing cik sia dunungan aing saha jawab bot jawab dunungan anjeun ya bapak aing bapak maneh kumohon goblok dunungan aing teu gablek jelema anak jiga kitu patut caludeh kieu tuh da nu percaya ka aing mesti goblok teh domain neuleuna budakna kieu meureun cik minta kajelasan aing dititah ku saha maneh aing dititah kurungan sia saha dunungan aing ngaranna Semar ini naon Semar nyawa di mana kedengaran eta Semar mana sia Semar Lurah Kudapawana Semar Badranaya dititah ku eta ya atuh lain ngomong aing rek ngomong sia aja kelut sia nu ngadungan najong ka aing goblok kabina aduh eta teh bener ai Semar teh naon maneh tabungan aing teu percaya aing cik lamun bener maneh dititah ke Semar ciri-ciri Semar kumaha bentukna kumaha beungeutna bodas cik awakna hideung bener dia euy pake kuncung di dieu tah make kuncung iya cik aing Semar sok ngomong kumaha cik cibot sia bot ku agan tanya ge sia sok agan di mana menuju pura lawan ribu buat ya mobil ngaliwat tenang lah tunggu istirahat ya bener ya ada utang kieu ngudur bebas geuing wayang ya cik sia lamun bener-bener dulungan mana Semar kumaha ngomongna sia cebot aing teu bisa ku agan pandangan itu ge ih goblok sih teh itu dah kurungan teh dari naju pura di mana noron cik kumaha ada insyaallah beja-beja ka batur moal kan era si bola mau HP urang rekam urang asupeun kana TikTok cik aduh aya arep Riko di situ. Gus gitu pokoknya mah. Cik, ayo lempangna kumaha? Coba kasih goblok. Terpercayakan eta anjing lempangna kumaha? Ciu sia. Ku agan. Demi orang ini gagal sih abdi. Sia abdi kacunggak dia. Alasan wae sih deh. Awas sebeja-beja kowe. Moal agak moal. Kula abdi HP siapa yang baterai? CF halus. Nanti harus abdi. Goblok di mana si HP? Cek mah lempang lah Semar hiji curug lagi itu hiji. Anu tukang kita. Cek lempang kita.
beja beja ayah buah ada buah Gusti atuna lain kita tadi bim eta teh jelas dunungan aing eta teh Semar Bagja cek aing rek nanyakeun keur naon ieu kana teh Binarom perkawin adi aing perkawin adi aing saha adi maneh si Jenet salah sia nyalan kita Semarnya nah Semar amanat ka aing ieu kareta Binarom keur kawin hiji jelema lain ngaranna Jenet sa Arjuna teh adi aing nah Jenet ye ieu mah ka adi teh nyebutna teh Jenet nenehna tina Janaka apan juragan Arjuna teh salean ti Arjuna teh namina Janaka karanona teh Janaka disebut teh Jenet nah jauh tina Janaka kana Jenet menurut ke Janool aduh boleh abdi gitu cepot dari nama Atep wah luar biasa bener lamun kitu carana bim ondoh apa ku kaula rek dibawa ka dunungan kaula nya teh Semar paretas bener tina naon eta kareta dieuna tina emas goblok Semar sangsara seumur-umur emas di PHP-keun ka batu lain ka anak mah aing hayang HP cinit-nitit ka beuli uga bapak ada ulang malah mun balik ke dia bapak usia tewak talian centangan ku aing cuman orang interogasi harta karuna di mana wae lamun geus dibejakeun orang paehan goblok sia bapak teh jadi dunungan kaula teh taya teh kareta teh tina kamas dibawa ku aing moal ka bawa bim poledek sia aslina parang pecahan eta kareta di Binarom tong boro ka bawa uget moal bisa sia nah ieu khusus tarikan aing maneh mah cicing dina kareta jeung maneh eta teh putra Semar bener punten putra dunungan salira teh putra Bapak Semar Kaseberji Cikar punten kaula parantos sampelak Aisyah kumaha anakna jeung bapana maneh ngadulungan ka bapana sarua dengan dulungan ka anakna leres ampun dari tadi dong ketinggali saha dunungan teh itu dunungan anak bapun bapak Aisyah kai tah agan kudu apa ya emas ya urusanana agan mah mau kapasian warisan sagram ge moal maneng dilo dunungan ditonyok teh panglawankeun teh dijero wae nah anakna jauh jeung bapana itu bapana mah lungguh ieu wungkul ieu da sabenerna mah lain anakna anak kukut kitu Saek mangga atuh pamikit urang canak kereta bro ayo ini anak banget pot abdi wayahna sia bawa muning aing tempo muning digubug aing
mana dunungan teh bade ka mana bade ka Tegas awat-awat bade nyenak muning muningnya dibawa di sana pang bawakeun muning lamun teu salah nyeukna teh dadung awuk nyaho apa hebat bener dunungan teh punten dunungan nah ampun bos anu mah nya cik tuli tong teuy sudah teh bener lah naon sia meni kaagul boga bapak kitu teh sia teh ya mah ya bebenghar so teh bapak nu gede pangaruh teh bapak nu bogana sakitu tawadona ai sia teh gablekna naon mede parakatang teh lain naon adalah teh yang kalem Juragan Bima mah leuwih apal deuleu ayo orang mau muning ayo lah iya nanti ke bapak ini kayaknya udah mau muning jangan lupa itu muning teh jalu kabeh wah bikana wah hanya kalah tuh hanya karena mau anakan orang ternak dan gua yang hanya nyobaan muning ternakan yang iya yang kelinci melo anaknya jadi ningci lumampah ya astra jingga milarian muning di Tegas awat-awat kacarios ieu Raden Gatotkaca sareng Semar Badranaya anu nyanak barang-barang di sawarga disanakan ku ieu Semar miwah Raden Gatotkaca Carios di alas pring gading Ansala aya hiji wanara bodas hari iwanara teh kakasina Hanuman Perbancana Suta anu kiwari rengse tatapa kuasa di tengah leuweung kayaanana lumampah iwanara Hanuman Perbancana Suta dina mangsa wancit tunggang gunung tongeret parantos ente ieu teh teu geuna hate eta aya naon ai teh udang tatapa galatikansa paula tenges ratusan tahun ieu teh hirup teh kansa
geus mang abad-abad kaulah teh ti zaman ka zaman ngalaman deui. Perubahan zaman luar biasa kanca. Yang bebas tugas yang titikan sama. Iya.